Aing ieu kudu dituntut ku kolot kudu kawin ke lebaran. Rek tereh dia tuh. Aing mah. Lah. Neangan calon ah, sugan aya. Perasaan mah beungeut teh kasep euy. Coba ah. Duh anjing, kabeneran aya barudak euy. Ek nanyakeun ah, sugan aya info. Lain mah euy, urang teh boga domba ieu teh dua. Kumaha kitu? Heeh, nu hiji teh keur-keureun, nu hiji mah encan euy. Tah urang teh neangan jalu ieu teh nu alus gitu. Jang bibiteun gitu, alus. Kamari teh aya si Ujang ngomong teh euy butuh bikang si Ujang teh. Ujang mana nah? Si Ujang Sandi. Oh, heeh. Nuhun nya. Heeh. Teh sugan aya. Heeh, sugan aya ngalewatnya. Heeh. Nah, heuh urang itu euy, duh. Hiji deui euy. Beneran aya maraneh euy. Urang teh sugan we aya info gitu. Ngobrol-ngobrol. Ujang. Heeh wa ditampi. Kieu urang teh wa euy. Ku kolot kudu dituntut kawin, tapi can aya bikangna. Bingung urang. Tah, kabeneran maneh ka dieu Jang. Aya tuh di si Acong. Ka dieu. Heeh, aya di urang, tapi di imah Pak RT di ditu. Rasaan mah di imah Pak RT mah eueuh bikang euy. Mah nya aya nya. Da rarasaan mah eueuh di imah Pak RT mah. Aya kamari Jang. Mun teu salah mah saha ngaranna teh? Pak Iya, Melani. Alus Melani mah ngaranna ge. Melani cenah ngaranna teh. Alus ngaranna ge geus alus. Berarti tina bentukna ge geus alus Jang ai Melani mah. Nu bener. Mun bener ayeuna ku urang diteang ya. Tadi tuh. Namun ku maneh teang, da si Galang di mana mun eueuh Pak RT mah. Da urang mah aya perlu jeung si Uwa. Heeh, da aya ieu Jang si Galang di ditu tanyakeun we ka si Galang. Oh heuh atuh. Urang ka ditu ayeuna nya. Nuhun infona nya. Ya, ya Bah. Sok. Oh, sing lancar. Siap. Baik lang. Alasan? Kamana maneh? Iya ya teh, bejana cek barudak euy. Aya bikang nu ngaranna Melani di dieu. Bikang. Bikang ngaranna Melani. Kayak saha asa perasaan mah asa doma nu ngaranna Melani mah. Buah barudak ngeureuyaan kitu nya. Bener aya teh lang. Oh, heuh, aya san si Melani. Heuh ya, budak kuing yang tuduhkeun ya. Ya, berasan ya. Melani geulis anjing sia. Ngan hanya teh rana euy, udah ya maneh. Mana lang? Tah. Iya san. Tah eta si Melani mah anjing. Naon ieu Domba aing si Melani mah. Aing ieu pipa naon pipa manjikaneun Nah, anjing si Melani mah eta baca tah Melani cenah tah. Iya ya sok ge. Anjing maneh. Anjing aing katipu ku barudak. Aduh, aing. Anjay.